lamun wasol tarkik, lamun wakop tabhim. Alasan tarkik pedah ro dikasrohkeun, alasan tabhim pedah ieu ro sukun milu karena hukuman dipatahkeun. Jadi akur jeung hukuman ro anu dipatahkeun. Eta alasanana. Hiji. Salajengna kumaha lamun tea mah diwakopkeun tapi diroungkeun ya. Ari roungkan ngabarisan sapertoskeun ieu. Arek wakop roung macana teh wal as rona teh di barisan. Kumaha naha macana milu kana tabhim pedah wakop atawa milu kana tarkik pedah rokna di barisan kaya-kaya wasol. Tah jawabanana teh lamun tea mah diroungkeun maka cara macana teh dipilukeun kana anu diwasolkeun nya. Sabab naon? Sabab ari roung teh kaya-kaya wasol ngan bacaanana wakop. Mana kataranganana tina patokan roung ari roung teh nya eta al ityanu biba di harokatil wasli patokanana teh nya bahwa ari roung teh ngadatangkeun sawarehna harkat wasol. Kulantaran roung mah kaya-kaya bacaan wasol ngan pedah macana wakop maka dipilukeunana kana tarkib. Jadi macana teh wal asri wal asri itu henteu wal asri tapi wal asri ngan pedah ari roung mah macana mamaeusan nya da satengah harkat tea gitu. Nah, jadi dina cara macana teh lamun tea mah diwakopkeun melas tanpa raung tabhim wal as wal as ngan lamun diwasolkeun tarki wal asri inna wal asri inna ngan lamun tea mah wakop tapi raung maka eta oge tarki wal asri ta itu cara maca ro anu aya dina surah al asri ayat kahiji lamun wakop tabhim ngan lamun wakopna tambah rouma tarki lamun wasol tarki gitu nya ari tarkik mah nyengir gampang namanya ari tabhim mah teu nyengir gitu nya. Tos. Salajengna. Innal insana. Inna dieu aya nun anu ditasdid dan diurang masuk dina mian guna. Naon ari guna teh? Guna teh nya eta sora anu harus anu nyedekana irung apus. Pendek nama guna teh sora anu bijil tina liang iru. Tiap-tiap ayak sora tapi bijil na tina liang iru maka namina naon gunanya guna namina teh taeta gena namina gunanya ngan pedah guna nu dimaksa di bima guna anu aya dina dua huruf tegesna dina huruf nun sareng hiji deui mim dengan syarat nun jeung mim na teh ditas didan sakumaha dina qaida wa gunna miman summa nun dan sudida wa sammi kullahar fa tenya eta sora anu harus
Hilap wasami kullahar fagunatin bada sanes bada bada ya bisi bada eta hurufna nun sareng mim anu ditasdidan cara macana dibaca dua harkat jadi innal dekir wal asri innal insana tah dekitu tapi wal asri innal insa dina ing oge engke aya gunahan sabab sorana bijil tinal yang irung cara ngecek guna lamun tea mah liang irung ditutupan maka sorang de bijil in nganya hukum guna sarang sanesna cocokan liang irung lamun sora eureun berarti asli dirinya teh aya naon aya guna inna tutupan itu kulantaran teh kaluar berarti dirinya teh aya naon aya guna panjangna dua harakat gitu nya salajengna innal inna aya alif lam deungan kapayuna di dieu mah naon? Hamzah kapayuna hamzah. Ari bentukna mah naon ieu teh? Alif ngan peda di barisan tiap-tiap alif di barisan maka namina hamzah tiap-tiap alif di barisan maka namina hamzah. Jadi bade diserat hamzah maring kual tiasa, bade diserat lempeng oge asalkeun di barisan tiasa. Nah, maka di mana-mana alif lam mayunan hamzah namina teh alif lam. Alif lam. Alif lam. Alif lam. Komariah. Huruf komariah teh aya 14. Dikumpulkeun dina lapan I begita aya panggilan hamzah I nya tah. Berarti hamzah teh salah sahijina huruf komariah nya. I begi I pangpayuna. Atuh di mana-mana aya alif lam mayunan hamzah maka namina teh alif lam koma ria sabab alif lam mayunan huruf komariahnya eta hamzah sanes alif tapi hamzah hamzah gitu nya eta hamzah